Ngadoa liwat ka lembur, Gusti lembur ieu bau pang ka ambe. Ku waliullah maka ambe aambeanana geus beda jeung urang wali mah, dedeleuanana geus beda jeung urang wali mah. Urang mah aambean nu seungit-seungit teh tah minyak-minyak, babauan-babauan wali mah lain deui permaksiatan-permaksiatan teh ka ambe hatta jelema nu boga sihir ka ambe. Kacaritakeun Ki Hairun liwat Ciledug ka ditu ka Pasar Kemis dekat Cilongok digelam nangtung bae kieu almarhum baheula. Ditanya pan ku nu milu aya naon mama? Bau di dieu digelam. Bau naon? Bau tukang sihir ieu teh tukang sihir di dieu. Bau ka ambe. Ka ambe. Nangtung kieu bae cak santrina cak nu milu kolot keneh hayulah urang teruskeun ke heula lantaran mun diantepkeun ieu bahaya. Atuh kitu ge pan teu nyaho di mana ke urang tambai. Ki Hairun ieu ieu titinggalna di dieu. Ke urang tambai ngadoa ka Gusti Allah, Gusti bau tukang sihir. Hampura Gusti mun diantepkeun ieu jelema disalalihir ieu nyeri beuteung teh puyeng teh dan lain sebagainya. Nah ieu mah kula mah hayang supaya timbul bae tukang sihir teh. Bener bae teu kebal. Nyana geus beres ngadoana teu kebal aya. Ieu tukang sihirna datang ku doa ditambah. Masya Allah tah ku doa na para wali mah diundang tukang sihir teh tek aya. Ka dieu aya naon? Allahu Allahu Allah. Loba jasa keistimewaan mukjizat Kangjeng Nabi sering kukula dicaritakeun. Ngan ieu mah ala kadar bae tahun kitu umur 40 tahun diangkat jadi rasul. Berjuanglah Kangjeng Nabi di Mekah 10 tahun, ngalihlah ke Madinah. Berjuang Kangjeng Nabi tahun kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kang terus pinuh ku peperangan-peperangan salila di Madinah. Ngan aya tahun kalima. Tahun kalima Kangjeng Nabi perang, sanggeus perang, balik perang, tek. Ieu kabeh dahaga, sanggeus dahaga. Menta ka Kangjeng, ya Gusti Rasul kami kabeh dahaga. Cak Kangjeng Rasul, coba neangan sisa cai saeutik mah. Aya sisa cai saeutik, dikieukeun ku Kangjeng Nabi plek. Barang diangkat mancer, sahabat kabeh marandi nginum mandi nginum jumlahna 1000. Cek Jabir bin Abdullah, andai kata aya 100.000 ge moal seep-seep eta cai ngocor tina jeriji Kangjeng Nabi. Ilah mukjizat Kangjeng Nabi. Lamun RT uding, RW uding bisa kitu jualan cai di dia. Bisa jadi pam ya. Ngucur. Di antara keistimewaan deui bebeja tahun kalima keneh ka Ki Jabir. Ieu sahabat sadayana lapar, cek Ki Jabir coba sadiakeun masak di ditu. Masaklah pamajikan Ki Jabir sanggeus masak ngan saukur saleter. Ieu mah paling bisa ge Kangjeng bae sareng 10-an. Nu sanesna mah moal cekap lantaran ieu teh ngan saukur saleter. Ayo geus pasak bae cek Kangjeng Nabi. Pasak, sanggeus dipasak mencit embe tek ngan kabeneran. Pas keur mencit anakna, anakna dua ningalikeun kakak adik keur mencit embe. Sanggeus ningalikeun beres. Di pulasara embe teh dipasak. Nah, ieu anakna teh nyokot peso nurutan. Cakakana teh urang nurutan abah yuk mencit embe sia embe na aing nu mencit hayu atuh dipecit anakna siat bae ngan ngecengek sakali dong. Cak mana teh cak mana aya suara anak aing teh di mana barang di deuleu horenganan dipecit. Ya Allah ya Rabbi sia nanaonan nurutan abah. Dicarekan sambil dicarekan lompat ke dapur sieun ka emak sedangkan kan keur masak nyungsep deui di hau pae kabeh. Cerik makna Gusti nasib anu luar biasa anak dua-duana keur meujeuhna resep di ome paeh duana nu hiji dipencit ku kakana embe-embean nu hiji kasieunan besi dicarekan nyungsep ka hau paeh kabeh. Duh dek kumaha ieu sih dibawa eta budak tadi kajerokeun dibaringkeun ditutupan bari rimbasak cai cai mata geus teu katahan. Bebeja apa ulah ieu teh ka salaki mun bebeja pandek juguhan Kangjeng besi riweuh. Ai teu bebeja ieu teh kamaotan. Ah, moal bebeja. Engke bae geus dalalahar sahabat jeung Kangjeng Nabi kagarek bebeja. Diasupkeun deui ka kamar. Tek ditutupan kunci. Eta hebat jasa mental na awewe. Moal ngariweuhkeun Kangjeng, moal ngariweuhkeun sahabat, moal ngariweuhkeun salaki. Paeh mah paeh bae jang moal balik deui. Sugan ku sebab paeh dicengcerikan bisa hirup deui henteu. Eta istimewa eta tawakalna, eta istimewa mentalna awewe. Sahabat tetep awewe bae kos kitu komo nu lalakina mah. Nu matak berjuang perang teh geus teu sieun-sieun sahabat mah. Teu sieuneun sahabat eta perang teh paeh sorga sakitu bae menang agama luhur. Eueuh kasieun teh tiga-tiga acan. Lamun urang macaan profil-profil sahabat di zaman Kangjeng Nabi, eueuh hiji-hiji acan kuari yeuh di nagara urang model kos kararitu. Urang dongeng Abu Bakar teh sadongeng-dongengna bae kitu. Kagagahanana mah henteu pernah ditampilkeun. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali hanya sahibas kitu bae. Tah awewena bae sahabatna kos kitu tah. Mentalna pohara jasa moal ngariweuhkeun Kangjeng, moal ngariweuhkeun sahabat. Salaki jeung moal dibere nyaho heula lantaran daripada engke ieu deuk ngajamu teu beres, maningan diasupkeun ka kamar, dibaringkeun di dinya ditutupan kunci. Terus bae masak eta ku kuat. Masak beres, seberes, bebeja ka Kangjeng, ka Kangjeng, ka dieu kabehan. Cek pamajikan Ki Jabir 10-an doang Kangjeng Rasul. Kajeun 10-an ge, kabehan ka dieu. Diantri ku Kangjeng Nabi saurang-saurang, bet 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 1000 jelema nyangu nangan saleter nyesa keneh. Nyesa keneh. Ai RW Uding mah jeung Haji Muiz ukuran 10-anun gede di dahar kuduaan kurang keneh. Dibalik tambah pohara jasa. Masya Allah beres sedeuna atos. Ieu tuang kantun tuang, kantun tuan ieu nu canten tuang. Mangga ka dieu urang berjamaah cek Kangjeng, berjamaah ka dieu. Mana ibuna? Yuk geura urang ngariung di dieu. Cek Kangjeng alangkah nikmatna budak teh mana nu sok lulumpatan, ajak dahar ka dieu. Langsung tungkul pamajikan anak kek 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 kek. Aduh kumaha bajak ka dieu budak nu duaan teh kakak di mana? Ai teu bebeja pan ieu ditanyakeun. Ai bebeja pan ieu maot. Tilu kali Kangjeng nanyakeun, mana budak? Henteu lah tuan geura tuang bae moal. Lantaran kurang serem, kurang resep gitu, kurang naon gitu ngaranna indah. Lamun teu dibarengan ku budak asana ku nikmat amat mun urang babarengan di dieu dahar jeung budak ecrok. Bebeja oge hampura kasalaki tapi bebeja ge kasalaki, bebeja ge kasalaki ka Kangjeng mah. Ieu teh sebenarnya mah kieu kunaon tadi carita sakumaha tadi teh. Oh iya, geus kitu kumaha di kamar mau. Geus ulah bebeja teh ka Kangjeng mah, ulah bebeja ka Kangjeng. Langsung kadinya di aya naon huruwas sarewos. Cak Kangjeng teh kuari mah buka bae eta lawang terus ajak ka dieu budak. Pamaot ya Rasulullah. Kajen teuing maot ge coba bae ka dieu. Maot hayang ningali maotna, mun hirup hayang ningali hirup buka bae. Bari ceurik duaan dibuka lawang, begitu dibuka tutupna nyana keur utek-utekan bae keur ulin. Sabudak leutik teh. Abah cenah abah datang abah. Urang ledug mapan abah lain bapak, nya lembur nya mah abah abah. Asa zaman baheula tah abah. Atuh eta ngajoak pamajikanana, kok hirup ieu? Kumaha ieu bisa jadi hirup kalaluar dahar babarengan jeung Kangjeng Nabi. Can karuh ngomong cak Kangjeng Nabi kula nyaho lantaran malaikat Jibril tadi turun bahwa di imah ieu sebenarnya mah keur duka lantaran anak nu hiji dipencit embean nu hiji deui nyungsep di ditu ngan isin teu bebeja ka Kangjeng ka kula. Nah, ieu lah salah satu mukjizat kula. Besi pajar Kangjeng Nabi Isa bae nu bisa ngahirupan jelema kula ge dengan kakawasaan Gusti Allah maka hirup deui. Bejakeun ka Abu Jahal bahwa kula ge bisa ngahirupan jelema lain kula Gusti Allah hirup deui. Masya Allah, urang lamun bisa kos kitu asana teu meunang aya nu geulis. Saya nu geulis bae hirup ja ayo bae ka aing. Tenang Ji, tenang Ji. Masya Allah. Gitulah keistimewaan Kangjeng. Nailah tahun kahiji, kedua, katilu, kaopat pinuh ku sejarah. Gitu jihad fisabilillah Kangjeng masa umur hirup, salila hirup jihad nanjeurkeun agama Allah. Urang salila hirup naon kuari pake tatagenan jihad fisabilillah? Naon coba? Lamun Ki Amr bin Jarrah mah potong sakieu nya tah, sakieu ye tingslang. Begitu dulurna nu opat geus siap make pakaian perang, ditanya ku Ki Amr, bade ka mana ieu? Dulur-dulur rek perang jeung Kangjeng Nabi, paeh surga geus kadeuleu bae surga. Di atuh kula ge bil ulah kakak mah ulah. Terbulah ieu pantah suku pikiran, suku ulah. Henteu dek milu bae ulah, henteu dek milu bae ulah. Tetep bae jana make baju perang. Bebeja ka Kangjeng. Kangjeng, aya naon Amr kula make lu perang? Ulah, ai perang teh pan di ditu make pedang eta atuh pan ieu suku. Pingsang kitu nya perang. Henteu kula mah dek perang ulah cek Kangjeng Nabi. Masya Allah ya Rasulullah. Lamun dulur abi lelempangan di sorga, lamun babaturan abi lelempangan di sorga perang nanjeurkeun agama Allah, manya abdi ulah kudu ulah lempang di sorga tetep kula tilu bae. Limbasa Kangjeng wahara amat kahayang perangna, ayo geus atuh bangke bae perang datang ka Uhud teh sakali doang tak katembak pae. Eta Kangjeng Nabi memeh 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 maot jana ieu geus aya di sorga sebenarna mah pikiranna geus aya di sorga. Eta batur mah berjuang pinclang berjuang perang. Ya Allah ya Rabbi, urang mah di dieu berjuang nyieun masjid bae ge hese. Aya nu pelit taneuh, aya nu pelit semen, aya nu ngebangkieung bae, aya nu geus pohara bae nyieun masjid bae ge teu anggeus-anggeus. Eta di Lampung aya di dieu mah leuwih parah boh. Aya deui Ki Hanzolah, Ki Hanzolah mah jam 4 ditikahkeun, jam 5 nyana keur happy-happy be jeung pamajikanna kieu ye nungguan peuting. Kunaon aya magrib, aya instruksi perang. Magrib instruksi perang. Ya Ki Hanzolah ka pamajikanna, neng, kakak malam ieu dek perang bae nya. Ih, atuh teu naon cek pamajikanna. Ke berarti balik perang itu merangan kula. Heuh, tenang. Tuh panganten, panganten. Masya Allah, siap make baju perang. Geus demikian panganten, padahal mah seorang wanita itu sangat dicintai ku manehanana, tapi leuwih cinta ka Allah dibandingkeun jeung ka pamajikan. Perangnya nama maleman pertama perang. Moal aya di ledug hiji acan. Maleman pertama Haji Muiz ge anak disingkirkeun. Ki abah dek perang heula sakedeung. Aduh Gusti Allah aku. Eta batur himatul aliyah nanjeurkeun agama Allah datang ka kos kitu. Di urang mah boro-boro kitu aya salaki ngariung bae ge salaki ngariung. Kemana Kak? Ngariung pan tidinya teh aya nu kamaotan. Lah, salah ngariung segala naon. Geus kudu. Pan pamajikanana nu ngaganggu tolol tah. Geus kudu ngariung-ngariung. Sangkeul aing mah ngariungna. Balik paling mau cau leutik gitu. Lain kieu cek pamajikan teh Kak. Tuh batur mah ngariung atuh ka ditu. Cacampuran jeung batur, zikiran segala tan ngeunah henteu boga pamajikan kitu mah. Tuh ka ditu tuh. Lamun teu salat salaki teh salat tuh berjamaah tuh ka ditu. Ngeunaheun asana kos kitu boga pamajikan. Ieu mah lain tah. Ka mana Kak? Ngariung. Lah, ngariung mah lulu. Balik dah peuting. Atuh mah. Ya Allah, ya Rabbi, boro-boro perang ngariung ge ulah. Eta pun pamajikan opo eta nu kos kitu. Ditanyakeun pamajikanana, emang kunaon geus eta ulah? Nyana mah balikna. Batur mah jam 11 geus aya di imah, nyana mah jam 2, kemana heula? Eta si salaki-salakina keneh nu salah. Ulah masuk inget dongeng nu ti heula teh eta nu mingguan. Kiai teh we nyandung, ngajikeun tadina mah tahlil, tahlil, tahlil nyandung. Sehingga nyandung, atuh ngaranna ge nyandung, ieu lagi kapanggihan bae. Eta dikersakeun. Barang berenana nyata sare jeung pamajikan pehees eta jima hees. Barang hees biasana balik subuh rada kaberangan. Gegeraan bae teu salat deui. Tet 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 sorban dibawa dinya. Set barang datang ka imah dikieukeun sorban. Horenganan warnana lain nu putih koneng. Cek pamajikan ka, heuy, kunaon? Teu salah mawa sorban? Ya henteu. Buka. Ieu sorban cah, ieu sorban. Tiung horeng. Salah mawa sorban tiung. Dasar nu nyandung tanyakeun ka Haji Muiz, kapanggih bae. Kapanggih. Kajen kuku bae tetep bae kapanggih heran eta. Masya Allah, eta nu ditangiang teh. Ieu imah, ieu kontrakan ka dieu. Bae di dieu imah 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 imah. Aya kontrakannya anak kene, jadi ditungtung dapur, ditungtung dapur. Aya tah ceng cuman nyana nikah nyana di dinya. Jadi nyana mah babari jasa teman dek gilirna lantaran satembok dapur ka belah ditu kontrakan datang ke boga anak. Geus totorina siapa awasnya, nya awas geus kitu-kitu bae. Aman. Datang ke umur 4 tahun eta budak aman teu nyahoeun satembok hebatnya eta mah lalaki teh mah. Bisa diguruan teh mah Haji Muiz teh mah. Teu kanyahoan ku nu kolot, kanyahoan kanyahoan aya tukang es kirining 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 kirining. Nyana keur aya di dinya jeung nu kolot. Eta anak nu ngora ka dinya, "Bah, bah, pangmeulikeun es." Cak nu kolot pan abah. Ayo, belikeun cek nu kolot teh, cek nu kolot, belikeun. Eh sia emang ka abah kasa? Ieu, emang itu sa? Abah. Eh masnya mana? Eh itu. Ah, heran aing mah. Diteangkeun ka dinya, cek, mana mas ya? Ieu, aya abah sia? Eta. Je, kan heran aing mah. Datang ke umur 4 tahun kakara kanyahoan ku tukang es eta. Mantak nya nama eta asal aya tukang es gregetnya sok bodoh sia. Gara-gara mukakeun rahasia. Cak tukang es je di dia nyandung aing disalahkeun. Atuh rame bae aya nu nyandung rame bae. Rame. Aya jelema nyandung tilu ngaji ka Cilongok. Ngaji tak ka Cilongok. Barang ngaji horenganan nya nama lain ngaji gilir. Asal bagian minggu bae giat jasa ngaji isuk keneh. Cak nu kolot kakak aing ieu salaki heran kuari rajin jasa ngajina. Asal minggu ngaji, asal minggu ngaji, asal aing dek milu ulah. Cek nya ka atuh kula milu ulah geus sia mah di imah bae. Cak kiai ge mah teu meunang ngaji. Rajin jasa ngaji heran tilok minggu teh akajunkeun sibuk ge ngaji bae. Ditaliti ku jana ka ditu, salakina berangkat, nyana berangkat deui. Bet barang di deuleu. Pan mengkol ngalain ka Cilongok. Ieu ye, pasti ye. Orenganan bener atuh. Tah, jadi Cilongok teh pake tatagenan bae. Ngaji ngaji orang ngilir. Masya Allah, urang mana eta kiai? Deket lah pokokna mun dibejakeun, wauh kabeh ge urang dieu. Mun bejakeun. Mun aya nya belehem belehem sial tak kiai. Aduh ya Allah ya kanyahoan bae. Kajian ku kumaha ge. Nah ieu lah Kangjeng Nabi urang dakwah make mukjizat. Mawa mukjizat sakitu ge make mukjizat teu iman kabeh. Para aulia Allah dakwah make karomah teu iman kabeh. Kamari ieu para salafus solihin make maunah teu iman kabeh. Atuh komo kiai anu tukang ngridit mah dakwah. Pimanaeun. Komo kiai tukang nonton TV mah dakwah pimanaeun. Komo kiai tukang maksiat mah cacakan make karomah, cacakan make maunah. Ngan rada deres bae mayoritas beunang. Tapi lamun teh mah dakwahna teu aya andelan. Rasul make mukjizat, wali make karomah, lamun para ulama make maunah, urang andelanana make naon? Teu bisa teu make andelan mah kudu ikhlas. Sakumaha nu kukamari ku kula dicaritakeun teh jelema dakwah nyarekanan anu mabok, nu mabok makin mabok bae, nu mabok makin mabok bae. Tapi ku wali Allah mah ketika jelema mabok terdampar di sisi jalan. Begitu kunyana dideketan keur ngaco, Allah Allah. Cek kita wali teh teu kaharti jeung nyaah amat aing mah sungut pake nyebut asma Allah anu mulia tapi pinuh ku haram tapi ku mabok jore amat dibersihan kunyana make cai dielap terus dielap didoakeun ngadua wali mah sisi jalan kitu keneh peuting Gusti Ieu jelema mabok ku nafsu nak meureunana, tapi di tengah-tengah mabok sungutna pake nyebut ngaran Gusti. Alangkah teu pantesna eta sungut nu keur mabok nyebut ngaran Gusti. Gusti pangnuduhkeun jalan anu lurus. Ieu hamba Gusti hatena mah iman ieu teh ka Gusti ngan ku nafsuna bae teh beres langsung ka imah. Subuh ka kamar masjid nyana nu mabok geus aya di hareup nyekelan tasbih. Nyekelan tasbih di hareup geus kieu bae tungkul. Nyaho nu dibaca namanya nyaho naon. Nyaho ting pusing puyeng pusing puyeng pusing. Kabeh masyarakat kaget ieu geus aya di hareup cenah ieu masyaallah. Eta berkat doa kunu ceramah mah dititah ulah mabok makin menjadi-jadi, tapi ku doa waliullah teu diceramah kitu keneh bangsa jelema-jelema anu zina ku tukang tableg ku tukang ceramah titah eureun zina makin menjadi-jadi, tapi ku doa seorang wali ngadoa liwat ka lembur, Gusti lembur ieu bau pan ka ambe ku waliullah maka ambe aambeanana geus beda jeung urang wali mah, dedeleuanana geus beda jeung urang wali mah. Urang mah aambean nu seungit-seungit teh tah minyak-minyak babauan-babauan, wali mah lain deui permaksiatan-permaksiatan teh ka ambe hatta jelema nu boga sihir ka ambe. Kacaritakeun Ki Hairun liwat Ciledug ka ditu ke Pasar Kemis dekat Cilongok digelam nangtung bae kieu almarhum baheula. Ditanya pan ku nu milu aya naon mama? Bau di dieu digelam. Bau naon? Bau tukang sihir ieu teh tukang sihir di dieu. Bau kaambe. Kaambe. Aya Haji Muiz mah pun mun aya orang Lampung make parfum. Mantap. Bangsa nu kitu mah teu kaambe atuh. Beda ambeanana nangtung kieu bae. Cak santrina cak nu milu kolot keneh hayulah urang terus ke heula lantaran mun diantepkeun ieu bahaya. Atuh kitu ge pan teu nyaho di mana ke urang tambai. Ki Hairun ieu ieu titinggalna di dieu. Ke urang tambai ngadoa ka Gusti Allah, Gusti bau tukang sihir. Hampura Gusti mun diantepkeun ieu jelema disalalihir ieu nyeri beuteung teh puyeng teh dan lain sebagainya. Nah ieu mah kula mah hayang supaya timbul bae tukang sihir teh. Bener bae teu kebal. Nyana geus beres ngadoana teu kebal aya. Ieu tukang sihirna datang ku doa ditambah. Masya Allah. Urang mah ieu nyuratan jelema supaya datang teu dek datang-datang. Disuratan, disuratan teu dek datang. Tapi doa waliullah, Masya Allah. Kalau masuk kamari aya datang hiji kiai di Serang, kiai cenah itu sih kula ngadenge di Cilongok kulo banyak sanu ngaji, kumaha eta? Dia atuh nyaho kula mah teu hayang. Lain, kula mah eta dibere dahar, dibere duit, dibere rokok, teu daraekeun ai rokona dicokotan ngaji henteu. Eh kula ditanya, kiai duitna nanti mana? Pamere bupati. Paingan atuh. Moal teurak ka ngaji duit ti bupati mah. Moal, moal teurak. Nyana nyarita tah ku doa na para wali mah diundang tukang sihir teh tek aya. Ka dieu. Aya naon mama? Kiai eta ilmu sihir dek dipiceun apa henteu? Ih, saha nu boga ilmu sihir doraka. Mun boga ilmu sihir doraka teu meunang kiai ulah sok satuduh-tuduhna. Ieu mah ulah loba omong dek dipiceun apa henteu? Atuh naon nu dipiceun kula mah lain tukang sihir. Ieu mah sakali deui dek dipiceun apa henteu sakitu bae. Eh, atuh nu aya mah dipiceun ku kula, kula kula teu boga kula mah. Yeuh, dosa tuduh-tuduh lah. Urang geula mah pan kitu ngomongna. Atuh jing. Urang Cisoka tau make jing mah. Jantuh, gelam eta kos kitu. Henteu kula mah teu boga, ulah suka tuduh-tuduhna. Ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu. Dicekol we ku Ki Hairunna leungeunna. Tek. Mun sia teu boga sihir, salamet sia. Mun sia boga sihir bakalna timbul ieu. Henteu kula mah henteu. Ya Allah ya Rabbi pangnimbulkeun jelema ieu. Set panas keluar getih sabulu-bulu. Ampun, cek ampun. Dek dipiceun moal sihir sia. Endek, cek endek, endek, endek. Ayo piceun. Piceun ku nyana. Tek. Salam. Kaambeun sihir ku Kiai Hairun ieu masjid ditinggalna. Tah, dipiceun harita keneh tek ngan memeh maot titah disambut deui eta sihir digelam. Aya deui tah budak keneh umur 3 tahun harita teh. Tak datang ka kuari keneh tukang sihir di gelang. Liwat ka gelang bau sihir. Muridna dileduk hiji aya deui. Waun teu ngaji. Kasieunan, oh cari jatak mah. Kaambe, nu maksiat kaambe, nu zina kaambe, nu mabok kaambe. Kaambe lantaran ieu irung teh lain irung nu ieu, mata lain mata nu ieu. Da mata teh apan neuleuna teh ka jero dada, aneh hese atuh nu wali mah. Jaku Allah teh sababaraha tingkah manusia nu diangkat derajat ku Gusti Allah teh minimal aya 3 tingkah. Di antarana aya nu diinkisafkeun. Eta nu kamari ku kula dicaritakeun da. Atuh ulah jauh-jauh ieu mah abah bae tah, Abah Doyong, Abah Doyong, Abah Agrat. Zarah ka Ki Abdul Halim ka ditu. Nya jeung abah kula harita pan abah kula masantren di Sekong, tukang mawa kitab Kiai Sekong ka Kiai Abdul Halim, bulanan ngaji Jamul Jawami, tukang mawa kitabna anu Kiai Abdul Halim mah, Kiai Abdul Halim nu pernah tasbih naragrag di jalan kereta api, truk nyana lempang ragag kareta, kareta ti Jakarta teu bisa maju ku tasbih. Kareta aduh mesin bingung ieu masinis. Aya naon ieu kareta? Turun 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 turun. Aya di deuleu jai mah tasbih. Cokot, embung sieun ka tasbih sieun. Ka tasbih bae sieun eta coba hayu. Da tasbih hawi muiz mah ku orok di kieu-kieu. Oh kawe sieun tasbih sieun. Kulantaran kabeh sieun. Nah ieu mah urang babarengan bae toel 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 toel. Sieun kabehan. Ieu tasbih saha tuh? Aya salah saurang ja ieu mah nu liwat ka dieu mah Ki Abdul Halim. Coba-coba teangkeun teangkeun teangkeun. Diteangkeun. Kiai punten gancang caritana bae. Teu tinggalin tasbih henteu. Heuh, itu di jalan kereta bang nyokotkeun atuh. Lain bang nyokotkeun kareta teu bisa liwat. Kudu mama bae ka ditu atuh cokot bae. Sieun kadeuleuna orai. Soh sia mah tasbih-tasbih bae. Balik deui Ki Abdul Halim. Dicokot ku Abdul Halim. Wah tuh kareta ngaluncat. Tasbih. Waliullah mah kos kitu. Masya Allah, Masya Allah. Tasbih urang mah geus ngabudah-budah make melet teu manjur. Teu manjur. Ya Allah ya Rabbi Gusti. Dedeleuanana atuh beda. Abah urang zarah yuk ka Abdul Halim. Hayu. Nyana mah karesepna karah paisteri terinasi resepeun jasa. Hah? Melilah paisteri, melilah terinasi dipais ku ibu ku pamajikanana. Bere dipikir-pikir, je cak teh atuh maningan kakap isin paisteri mah. Kakap mah luar biasa gedena. Meuli deui ka Tangerang ka itu meuli kakap jeung gabus siam. Lah paisteri mah teu kudu. Geus bae dibeli kakap nu gede jeung gabus siam berangkat ka Ki Abdul Halim. Waalaikum, waalaikumsalam warahmatullahi. Oh, mawa kakap mun paisteri mah nu geus asak di imah dibawa ka dieu. Mantep cenah eta. Ye, pan kanyahoan atuh. Eta kanyahoan ku Ki Abdul Halim. Atuh kunaon mawa kakap cek kana cek nyana itu geus asak di tu paisteri ditinggalkeun. Eta nu ngeunah mah. Ya Allah, eta kanyahoan. Ya Allah, Gusti, ta eta lah dedeleuan mata hatena wali mah lain deui. Atuh komo Kangjeng Nabi. Sumber daripada segala-galanya. Gitulah Kangjeng Nabi. Nah, diantarana Kangjeng Nabi, diantarana Kangjeng Nabi dakwahna aya hiji ucapanana. Titip kakabehan cak Kangjeng Nabi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bih. Teu sampurna iman salah sahiji aranjeun kabeh sehingga kahayang anjeun teh kahayangna kudu akur jeung naon nu dibawa ku kula. Kahayang teh kudu akur jeung nu dibawa ku kula, nu dibawa ku kula teh syariat. Mun kahayang anjeun akur jeung syariat kula, maka sampurnalah iman. Mun kahayang anjeun teu akur jeung syariat kula, teu sampurna iman. Kitulah iyalah titipan ti Kangjeng Nabi. Ketika teh datang waktu salat, kahayang urang teh embung ieu teh salat. Ah dipaksakeun nuturkeun Kangjeng Nabi, sampurna iman. Ketika teh salat berarti kahayangna teu nuturkeun naon kahayang Kangjeng Nabi, teu sampurna berarti imanna. Ketika teh cak Kangjeng Nabi ulah ngredit make kredit ala Yahudi. Kemudian urang nuturkeun henteu sampurna, berarti ketika urang ngredit bae berarti teu sampurna. Kula dek nanya di dieu, loba nu ngredit teu? Coba saurang we ngacung. Atuh emang teu kudu loba, atuh teu kudu ngomong loba aja, emang ieu mah beungeut kredit gawe. Berarti kan iman geus ipis. Kangjeng Nabi nganjurkeun nonton TV apa henteu? Aja urang sok nonton TV tante? Berarti kurang iman gitu kabeh. Ieu kurang iman. Kanyahoan jasa. Ku hadis eta bae geus kanyahoan. Barometer jang sampurna jeung henteuna. Lamun lalaki dimenangkeun tah henteu nyandung. Sakali deui dimenangkeun tah henteu nyandung. Aju pamajikan urang ngaizinan tah henteu. Berarti pamajikan urang kurang iman. Ya cakawe. Kurang iman mah babari jasa kos kitu we. Lamun urang geus teu akur jeung naon anu diparentahkeun ku Kangjeng Nabi, lima jitu bihi artina syariat, intina takwa, yakni ngalaksanakeun sakabeh parentah Allah, ngajauhan larangan Allah. Mun geus bisa seperti eta berarti urang sampurna imanna. Mun encan bisa berarti kurang imanna. Engke dina takwa aya kabagi tilu, takwa ibtida, takwa mutawasit, takwa intiha. Takwa ibtida, ibtida asal urang nuturkeun syariat Kangjeng Nabi, takwa nak takwa anu ngamimitian naik urang make ilmu naikna. Nah iyalah engke aya dina pertengahan antara urang diangkat jadi wali jeung antara ibtida tadi. Solihin ngaranna. Aya solihin di dieu? Tukang main gaple lain. Gitulah komo lamun geus intiha tek geus ninggalkeun kahirupan karamean kalazatan dunia. Beda bakal diuk akur jeung urang, baju akur jeung urang, ngomong akur jeung urang, tapi hatena berbeda. Kitulah nu mantak sulit jang neropong seorang wali kecuali hanya wali deui anu nyaho. Mun euweuh wali-wali Allah, hancur negara, hancur dunia, hancur. Kulantaran masih keneh aya, alhamdulillahirabbil alamin. Di mana atuh ayana? Kula je henteu nyaho, ngan nu jelas aya. Teu bisa dicaritakeun ngaranna jeung saha, ngan tanda-tanda nama meunang dicaritakeun. Nah kitulah jelema tak diangkat ku Gusti Allah ku daekna ge takwa geus alhamdulillahirabbil alamin, komo memperbaiki takwana kemudian jadi darajat solihin moal bisa lamun teu ngaji heula. Mentak masantren heula, anak urang pasantrenkeun supaya bisa ibadah takwa intina, supaya nyahoeun ka pangeran, supaya nyahoeun ka Kangjeng Nabi. Lantaran di akhir zaman mah geus puguh Mirza Ghulam Ahmad geus aya, geus puguh nu ngaku-ngaku nabi ti seleke-seleke geus loba jasa. Aya nabi urang Lampung, aya nabi urang Pangodokan, jore pan nabi urang Pangodokan mah. Boro-boro nabi urang Pangodokan mah kenalan ge, aya we kenalan. Siapa ini? Dedi dari mana? Pangodokan. Sia deh. Kunaon takut dikodok. Jore jasa. Geus puguh urang Kalideres geus ah geus macem-macem. Tapi lamun geus dikenalkeun ka Gusti Allah, dikenalkeun ka Rasulullah, Masya Allah mantap. Cara pengenalanna ya mondok, nganyahokeun wujud kidam bako dan selanjutnya. Naik urang komo datang ka suluk nama, ieu mah keur carita naik. Engke ge ku Gusti Allah ieu ditaekeun-taekeun cak guru kula teh mah Ki Usup. Di mana di Caringin nyana teh nulad ucapan Imam Ghazali, urang ngaji sarua jeung nungtun kebo kuru. Eta kebo kuru ditungtun ku nu bogana sapoe sapoe disebut nyisian saminggu sabulan teu kanyahoan barang di dieu lintuh teu kanyahoan deui. Tak kebo kuru teh lintuh sorangan ku di sisian kitu keneh ngaji urang dua poe ngaji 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 atau nu mingguan ngaji sana dan bari nundutan masalah geus pokona terus ngaji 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 satahun Masya Allah hutang gede ke tukang sate. Ngelintuhan tah eta kos kitu urang teu karasa ngaji deui ngaji deui ngaji deui sinar teh nambahan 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 nambahan. Nah engke aya Allah nu mere darajat ka urang, mere cahaya ka urang. Kitulah diantarana tengetkeun teu sampurna iman urang lamun urang encan nuturkeun sakumaha naon syariat nu dibawa ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Introspeksi dirilah urang ketika urang can daek salat, terus supaya daek, sanggeusna daek coba supaya rutin, sanggeusna rutin coba supaya ngeunah ieu salat teh. Jaca Kangjeng Nabi mah salat eta ngeunaheun jasa qurratu aini fi salat. Ya Allah ya Rabbil lazat salat eta. Syekh Abdul Qadir nyaritakeun pangeunah-ngeunaheunna mah salat. Syekh Dakok nyaritakeun pangeunah-ngeunaheunna salat. Imam Abu Hasan Asy'ari non kitu ngaranna, Imam Asy'ari nyaritakeun pangeunah-ngeunaheunna salat. Kemudian kitu Hasan Basri nyaritakeun pangeunah-ngeunaheunna salat. Kabeh teh nyaritakeun ngeunaheun salat teh. Ai urang aja salat teh cangkeung. Komo lamun loba reungit mah atuh. Teu pernah ngeunah salat teh. Ya Allah ya Rabbi Gusti ya Allah. Itulah ya batur geus salat teh ngeunaheun, masyaallah. Lamun carita Ki Hairun baheula ngeunahna ieu ngeunahna maca kitab maca Quran. Sup wayah jam 2 bebeja ka pamajikanana. Tang eta be ayam naon pencit aju opor geus diopor ku pamajikanna disadiakeun di meja. Nyanana teu kaluar-luar. Tilu poe tilu peuting teu kaluar di jero kamar. Wallahu alam naon meureun zikir ngeunaheun jasa meureun teh zikir. Datang ka tilu poe tilu peuting teu kaluar. Kemudian nyanana nyakeun kaluar. Geus asak teh keneh. Pas jam 5 kaluar asak. Naon asak? Opor. Heuy. Cek pamajikanna nanyakeun opor. Atuh pan tadi kita ngopor. Heuy, ieu poe naon? Ai gitu. Ieu mah geus tilu poe, tilu poe. Masya Allah, teu poho eta zikir datang ka teu karasa tilu poe opor geus samana meureun. Percis kos Haji Muiz main catur, pohoan eta. Teu kanyahoan. Ku husu-husuna. Kitu jelema nu geus luhur ibadahna masyaallah, datang ka poho segala rupa. Lamun Mama Bakri ngaji ti jam 9 datang ka subuh mun teu ditoel mama kula tos subuh tos adzan, oh wallahu alam bisawab. Eta ti jam 9 ngaji mun teu ditoel henteu eureun, meureun nikmat jasa asa ngobrol jeung Gusti Allah bae meureun. Masyaallah kamari ge Haji Muiz sarua nyana ngobrol bae teh eureun-eureun subuh bae jeung parawan urang beberbes. Oh Gusti Allah lagu. Nah gitulah ahli-ahli Allah geus silap ku nikmat-nikmatna. Nu mantak dicoba ku urang. Coba lamun Kangjeng mah geus puguh ngeunaheun salat, Syekh Abdul Qadir mah geus puguh, lamun Sayyidina kitu Ali bebeja kula ieu aya anu kitu ngampak pangnyokotkeun kampakna ngan engke ketika kula salat Allahu Akbar. Keur di salat disabut teu karasa, begitu beres salat geura cabut entos, oh entos teu karasa berarti. Keur salat titah dicabut berarti teu karasa. Salat teh ngeunaheun jasa meureunana. Ieu mah ngan syukur bebeja bae bahwa salat teh ngeunaheun jasa. Cak urang dieu teu kaharti nu ngeunah mah opor. Nu ngeunah mah daging. Jadi beda pikiran, beda dedelean, beda dedengean, jelema ngageser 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 ngageser. Ngan pang utamana makhluk bat tetep Kangjeng Nabi. Kitulah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ala kadar simkuring di dieu idkhalus surur kapatilasan sesepuh sesepuh di dieu kitu lantaran kula termasuk zuriat keneh nya. Mudah-mudahan we di ledug ge ieu aya pancer deui, aya nu neruskeun nanjerkeun agama Allah sakumaha karuhun-karuhun urang baheula, tapi da insyaallah lantaran nya nama doa na manjur manjur ke iraha aya deui, ke iraha aya deui, aya deui mentak ieu ledug meledug sanajan kukumaha ge ieu dipake kasieun bae. Ledug bah beda, ledug teh beda. Kadangnya wan di mana teh ledug sieun, ulah bisa guludug sieun. Sebab di luhur aya saha. Oh lamun kula pernah maca sejarah dibere ku mantan bupati, aya sejarah Kabupaten Tangerang dibaca ku kula di DPR nu baheula jeung nu kuari rada beda teh sejarah aneh. Begitu dibacaan Masya Allah keaslian keaslian sejarah Tangerang lain lalagaan. Ngan kabelah dieuna di zaman kitu Pak Taju Sobirin aju rada beda sejarah teh. Oh jadi lain deui. Kumaha nu kuari mah rada aya lainan deui. Jadi nu baheula jasa di zaman kamari Patajus jeung nu kuari sejarah benteng teh kok beda. Itu aya di kula mah sejarah nu aslina Tangerang tek wah lain lalagan tek awas macem-macem ka urang Tangerang. Aya nu nyieun gereja di Tangerang dipencet kenop ku kura siap urang Ledug golok asah cak urang Ledug pugu teu dititahan geus diasah bae golok pake naon tuh masjid embe. Awas awas teh pokona mah lamun aya ngadengikeun nu nyieun gereja di Ledug di Gelam di Pasar Kemis siap tante siap tante ka mana ya siap bae. Ayo kan ngabejaan bae lantaran dek aya nu nyieun gereja gas ulah sieun asal mulai tukang bas kikieuan gantung tukang basna. Deh pancak tukang bas aing nu digantung. Awas ulah diacak-acak di urang mah ulah aya gereja. Kula geus dua ngagugurkeun gereja, hiji di Kebon Kelapa ketika dek mulai suratan ku kura seorang tokoh panggil Cilongok panggil mana ya kok bisa terjadi tanda tangan cenah ke sana tanda tanganna cokot ku nya ieu tah tah ieu ja ieu mah Ki Haji malulu goblok teh Ki Haji dibere sabaraha duit sih ya mamang malam ieu keneh musyawarah jeung nu tanda tangan awas lantaran ieu lamun henteu dibatalkeun awas kula ngamuk padahal ngomong doang kula ngamuk di mana tuh. Tapi eta nya siunun malam eta keneh teu jadi aturan di kawasan Pasar Kemis. Kedua belah dituna hiji deui tek begitu geus remeng-remeng dek dibangun panggil deui ku kula alhamdulillah kitu keneh daerah dieu lamun endek aya nu nyieun gereja kula mah lain guna naon anak incu urang engke oh iya gereja kumaha lamun urangna salamet anak urang salamet incu urang anu jadi Kristen naudzubillah min dzalik urangna berangkat jeung kiai ka sorga aya incu urang abah abah kolot ai siapkan ka neraka kula mah ka gereja dek teu sedih kumaha. Ye, mantap amankeun urang dakwah perang cara di Irak urang henteu, perang di Taliban ya henteu, atuh maningan ngagantung-ngagantung si Encek atuh urang. Cek si Encek sia aing digantung. Ya, antisipasi. Ulah, mantap alhamdulillah ye urang mah kula mah ai ka Ustad Onam lah leutik wawanena kula mah hatur nuhun aya keneh jawara kajeun tilok salat ge. Kajeun jawara mah ulah salat jawara. Pokoknya mah halangan eta bae nu gareja geus aing mah paeh ge tilok salat ieu. Awas RT RW uding tanda tangan dan teu RT RW uding tanda tangan cabok ya ku aing. Jak RW gelut lah jeung ayo wani aing ganya nama lah. Dina harti ieu urang berjuang babarengan melalui pendidikan pengajian pesantren mingguan dan ngaji-ngaji di mana kiai na loba ieu di samping eta yuk lingkungan urang-urang bersihan tina hurafat-hurafat jeung togut-togut mun Kangjeng Nabi ngebrantas togut maknya urang kuari deuk ngadirikeun togut naudzubillah min dzalik. Tina awal ti awal dugi ka akhir mudah-mudahan aya manfaatna. Nomor kahiji nambah mudah-mudahan urang kabehan di aku umat Kangjeng Nabi sehingga urang di akhirat dibere syafaatul uzma ku anjeunna, kasalahan-kasalahan urang dihampura ku Gusti Allah tur ku Kangjeng Nabi dibarengkeun melalui bendera Kangjeng Nabi menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Allahu Allah.